Bulan anu arek disanghareupan ku urang. Waktuna. Sabtu. Tanggal hijina Sabtu. Tanggal hijina Sabtu. Pembaru teh. Sok laksanakeun wae wayana. Naon anu tadi ku kami dititah wayana jalankeun. Mudah-mudahan anjeun sing diberi kekuatan. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Sakeudeung sapuluh wae materi lain. Di mana ngajadina bulan? Dijadikeunana bulan Muharram keur ibadahna umat kami. Samemehna Gusti Allah nyiptakeun langit jeung bumi, Gusti Allah geus nyiptakeun 12 bulan ieu anu dimimitian keur kahirupan urang bulan anu agung, bulan anu suci, bulan keur ibadahna umat kami Muharram. Naon pi artina Muharram? Geus tangtu anjeun geus apal Muharram teh diharamkeun sakabehna keur kagorengan. Anu tadina lain Muharram sopar awal. Sopar awal di mana ngajadina dijadikeunana digandenganana. Diramekeunana ku saha? Pastina ge ku si Yahudi. Diangkat ku Gusti Allah sopar awal. Diganti ku Gusti Allah tadieu Muharram. Di mana parabahna ieu Muharram dijadikeunana? Ieu ngajadina nabi jeung rasul cucuna urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geus mere panitah anu sabenerna Gusti Allah ka manusia. Ngan teu diwajibkeun mukul ibadah dina jeroan ieu bulan. Lain saukur puasa sapoe. Diganti ku Gusti Allah puasa na sabulaneun. Tapi satu kangen eta masih loba kene. Pamere ti Gusti Allah, pambeutita ti Gusti Allah. Bulan Muharram dijadikan anak pikir umat kami dipakai ibadahnya bakal dijadikan ku Gusti Allah. Datanglah cinta anak-anak rahmatnya pikir umat kami naon sababna. Sabab urang geus nyumponan. Geus ngalaksanakeun ibadah. Dina bulan Muharram bulana bulan Allah dipakai ku ibadah ku urang, ku jalana puasa, ku jalana zikir, ku jalana ismujat, ku jalana berehan, ku jalana sodako. Urang geus nyumponan di bulana Gusti Allah. Ku jalana ibadah pasti Gusti Allah ge mere deui ka urang kunaon ku rahmatna Gusti Allah. Kanya anak Gusti Allah. Lamun geus datang kanya anak Gusti Allah ka umat kami saujujuna, pasti Gusti Allah moal ngahesekeun kana naon. Kasusahna umat kami saujujuna. Eta anu kahiji. Anu kadua, ibadahna pikeun manusia sakabehna hirupna di alam dunia. Mantak pantas di mana datangnya bulan Muharram beda je umat junjungan ari umat anu lian mah Bani Israil tanggal 10 unggul syukuranana ngalaksanakeun ibadah naon sambil natalitea ceuk kami Yahudi istimewa dekakeun ma Yahudi istimewa dekakeun Gusti Allah.
menang peperangan tina musuhna. Mantak ke orang mah tambahan tasua tasua teh poe salapan salapan leujing 10 wayahna kumarane ulah sabukur tanggal 10 urang aya anu digawe barengan ke tanggal salapan cing tanggal 10 sabab tanggal 10 mesti jadikeun ibadah sakabeh umat sakabeh manusia. Aikeun urang aya perbedaan. Anu katilu keur ngalekahna umat kami. Ngalekah ka mana ku jalanna ibadah sabab ieu taun bulan anu anyar. Bulan Muharram, bulan dimimitian ngajadina. Lengkahkeun sampean urang, lengkahkeun hate urang, lengkahkeun pikiran urang ku jalanna ibadah arek nang hareup kana naon panggoro sakabehna panitah Gusti Allah anu bener. Boh nu wajibna, boh anu sunatna. Mantak omehan kalakuan marana di mana idatang bulan anu anyar, tahun anu anyar di mimitian ku bulan Muharram. Tekad geun hati urang jeung pikiran urang, urang boh ngalaksanakeun deui kasalahan. Urang arek bener ibadah ngalaksanakeun parintah ti Gusti Allah. Ulah datang tahun anu anyar, datang bulan anu dipitena ku bulan Muharram. Anggar keneh bae. Eueuh paningkatan. Sabab kasempetan pisan keur urang datang bulan Muharram tahun anu anyar. Pake ku urang, lengkahkeun ku urang lain saukur sampean urang mun ngalengkah, tapi hati jeung pikir urang cing dilengkah karena jalan menuju jalan ibadah maka Gusti Allah. Amin. Anu akhir. Anu kahiji mah bulan anu dipikat cinta ku Gusti Allah ieu mah bulan anu disebut bulan Allah sahrul qur'an. Nah urang are cicing bae. Nah urang are ngabudegeun mane. Naha urang arek ngabutakeun mane? Budak kana panggorona Gusti Allah, buta naon anu geus tinggalkeun anak ku Gusti Allah? Dina ajab anu dijeroan ieu bulan. Ulah dibudakeun sepil maneh, ulah dibutakeun sacam maneh. Sabab ieu bulan peristiwana Muharram. Lolobana diajabna ku Gusti Allah. Ngabudak-budak maneh jeung ngabutak-butak maneh. Iya rahasiana nu sabenerna ibadah urang dina jeroan Muharram lain saukur puasa sapoe diganti ku Gusti Allah puasa sabulan. Dina tanggal 10 puasa sapoe sataun kalakuan urang kagorean urang dihampura ku Gusti Allah. Tapi satu kangen eta manusia. Naon anu geus diberekeun, naon anu geus diturunkeun ku Gusti Allah ajiam ka manusia teh nurutna bangkang kana pamimpin urang bakal diselamatkeun ku hasilna ibadah urang tanggal hiji tapi ka tanggal 1. Amin.
Allah. Komo hirup maneh datang ieu bulan ke poe Sabtu anu anyar. Tahun anu anyar. Bulan anu anyar ku umatna baginda Rasul. Disyukuran aku urang ku jalan ibadah kilang bara jadi jadi keceri kaluar teh soca. Ku ngarasa rasa bunga atuh urang datang ka bulan. Ku ngarasa sedih atuh urang geus ngalaksanakeun kasalahan mudah-mudahan cenah nincakna kana taun anu anyar. Mudah-mudahan urang sing digerakkeun ku Gusti Allah sing dibere taufik jeung hidayah ti Gusti Allah. Supaya benar urang ngalaksanakeun ibadah supaya dibere kekuatan tina hasudan iblis laknatun. Amin. Ari urang mah cicing bae. Asa eueuna naonan bulan Muharram. Sedangkan ieu bulan ngajadina di mana dijadikeun anak ku Gusti Allah. Tisa kabeh dadamelanana. Jungjunan kaluarna diciptakeun anak ku Gusti Allah 10 Muharram. Para malaikat 10 Muharram. Surga neraka alam dunia. Tapakureun ku urang, kudu disyukuran ku urang, ngajadina urang dijadikeunana jungjunan ku Gusti Allah. Dina 10 Muharram wajib pikeun urang nyukuranana ku jalan ibadah manusia. Urang masa ukur diciptakeun dijadikeunana ku Gusti Allah umatna jungjunan, jadi jadikeun pamimpin di alam dunia. Saukur nuturkeun hungkul kana naon parintahna ti Gusti Allah. Nepina ka khalifahna anu dijadikeun kakasina Nabi jeung Rasul, tepina ka urang ti tadi pigawena ku urang ngalaksanakeun ibadah. Cina rasa sedih marane datangna ieu bulan. Sehingga rasa bunga datang ke bulan. Datang kehidupan marane kasedih kudu narima karena kesalahan marane sanggeusna. Anu dilaksanakan kumane jalan dosa. Tapi bunga na urang. Datang ke bulan tahun anu anyar. Ngajalankeun kabungah anu aya di urang, ngajalankeun ibadah, tekad keun niat dan marane. Ieu anggeusna ieu alam dunya ge 10 Muharram manusia. Lain 10 Muharram anu arek datang, tapi iraha rahasia Gusti.